Aya tilu guruntul syarat tobat nu teu bisa henteu kudu dipake ku jelema nu rek tobat. Nu kahiji mah syarat tobat teh kudu rumasa yen urang boga dosa. Ari jelema teu rumasa kana dosa mah iraha dek menta hampurana. Masing gegerebekan 27 kuliling, rumaos rumaos Gusti abdi teh boga dosa, rumaos rumaos. Ari teu buahan hanjakal mah bohong ka rumasa. Dan nu rumasa mah sok hanjakal. Atuh syarat tobat nu kadua mah kudu hanjakal migawe dosa. Rumasa rumasa kami teh nganteur nafsu. Kumaha kadituna hanjakal kami moal sakali-kali deui nganteur nafsu, sabab jelema nu hanjakal kadituna sok timbul ikrar. Kumaha ikrarna? Ngagurat jagat neuteuk leueur meulah jantung aing moal sakali-kali deui migawe dosa. Lol we katangtuan syarat.